wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, terkait tema penyebab hati menjadi mati. Kita ambil ayat yang mendasar di Al-Baqarah awal tentang bagaimana nasib kafir itu, kenapa dia dikatakan kafir, ingkar. Ternyata persoalannya hati. Ayatnya saya yakin semua yang ada di sini sudah hafal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Si eta mah dibejaan teu dibejaan, diingetan teu diingetan, kitu we. Jiga entog. You know entog? Aya entog lompat ngabeledag dordar gelap hujan, aya teh entog ngebut dedod we entog dilaksanan cerot ngising, terus entog mah teu sopan, geus dibere dahar teh kadon ngadoakeun nitah paeh ka urang teh hos mata hirup ulah jiga itu gambaran bahwa ada karakteristik manusia yang inna yu'rafu kufru. Kenapa dia dikenal dia itu kufur? Kenapa dia terindikasi kafir? Diingkari karena ingkarnya. Maka hati itu terbagi tiga dalam Al-Quran. Satu yang akan kita bahas, qalbun mayyit. Ini bahaya, jangan sampai kita di posisi ini, hati yang mati. Kamu berbohong, aku pun percaya. Kamu dustai, ku tak peduli. Coba kau pikir, di mana ada cinta seperti ini. Pangbelegugna jelema. Emang we jelema nu lain. Berarti hatinya mati, mati rasa. Berharap kepada makhluk, tidak bersandar kepada Allah. Untuk ibu-ibu hati-hati di foto dendek, ibu sedang memperlihatkan diri butuh sandaran. Allahus Samad, rek nyarane mah ka Allah we. Sepakat? Kelompok hati kedua adalah qalbun marid. Wah, masih di Al-Baqarah. Fi qulubihim maradun fajadahumullahu marada wa lahum adzabun alimun bima kanu yakdibun. Tukang wadul tah terindikasi dia hatinya sakit. Jadi hayang kaciri alus, selalu pencitraan, ingin selalu dinilai, pangcapena jelema anu tukang wadul. Aslina sok cobaan. Mun ngawadul sakali ngawadul tuluy. Wih di mana cek? Di Masjid Tran, padahal itu dihareup tadi dinya. Naon ngaos dua. Terus ustadna saha? Ustaz saha aja biasa. Aduh. Dati asup teh ati apa? Terus nerangkeun naon ceu? Biasa we, minta bener nyarek salah. Apa urang wadul mah? Wadul plus wadul sama dengan wadul. Walahum adabun alimun. Kenapa jadi siksaan bagi dirinya? Entah di dunia, komo kabawa ke akhirat dari taubatan mah. Bima kanu, disebabkan mereka yakdibun, berdosa. Qalbun mayyit, hati yang mati, nanti kita kembangkan lagi. Qalbun marid, hati yang sakit, yang akan kita jadikan solusi bising area keneh di antara orang. Qalbun salim, ieu mah prioritas Pak Bu. Nanti di surga teh penuh kenikmatan, jannatun naim teh penuh fasilitas, dan kita mengejar itu dengan apapun amal kita. Tapi jangan lupa, ada yang lebih indah daripada surga yang dijanjikan. Pengen tahu? Jangan kemana-mana setelah pesan-pesan berikut. Illa man atta Allah illa biqalbin salim. Tidak ada yang diberikan kesempatan untuk melihat wajah Allah, bertemu langsung face to face dengan Allah
sang pemilik surga, sang pemilik alam yang mengurus kita, kecuali yang hatinya bersih. Sering saya katakan di sini, latihan nyaah kanu ngewa. Mun hayang menang bonus surga jeung leuwih fasilitas panggih jeung gaduh surga, sing nyaah kanu ngewa. Tulis. Sing dedeh kanu geuleuh. Loba mere kanu koret. Tong nyeri kuno leungit. Tong riweuh kuno eueuh. Tong ria kuno aya, da maot mah teu moal naon kecuali hate nu bersih. Geus eueuh urusan jeung jelema walaupun masih interaksi tapi tidak pernah menyakiti. Kalaupun disakiti dia woles we. Bae da ka surga mah teu ngaliwat ka imah si eta. Geus lempeng mah hirupna teh. Eta mah solusi engke. Tapi karena yang muncul di banner di player kajian kita di Ahad siang ini, bagaimana hati menjadi mati. Waqala Rasulullah SAW, Rasul bersabda, ala inna fil jasadil mudghah, sesungguhnya pada jasad setiap manusia itu ada segumpal daging, segumpal darah. Kalau benar gumpalan darah dan daging itu, benarlah seluruh perilaku, sikap dan amalnya. Tapi kalau rusak, sakit, gering. Apa itu ya Rasulullah? Ala fahiyal qalb. Ingat, itu yang disebut qalbu atau hati. Maka berdoa senantiasa, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Saya mau tanya nih, ibu sok nyeri hati? Hari hati nu saha? Nah anu nyerina ibu. Berarti hati ibu buatan lokal, gampang rusak. Minta hati yang baru. Hati itu tempat bersemayam Allah. Tong balaku benda, tong riweuh kuno perlu di dieu teh dispenser, blender, hair dryer, magic jar, magicom, kulkas, salaki, anak, imah, kontrakan, bala. Betaheun teu Allah cicing dinu bala. Kosongkeun, asupkeun Allah. Ibarat kita dikasih toples, kalau yang kecil-kecil dulu dimasukin, kan nu gedena tuh bisa asup. Mun dibere toples, ada beberapa benda yang harus masukin, bal, terus bola pingpong, bola kasti, bola golf, sukro, kacang polong, terus pilus garuda, terus one. Sok asupkeun heula nu gedena, kenu kadua nu standar dioyag-oyag sampai tanah air pun masuk. Jadi bukan salah tempatnya, salah menata tempat itu untuk apa. Maka Allah dulu, Allah lagi Allah terus. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Tenang kalau ingat ke Allah mah hati teh. Sok ibu bandingkan ingat ke Allah jeung ingat kana hutang. Tegang mana? Boga hutang mah ingat ke Allah lagi jadi teu puguh. Endak sing lalunasnya. Tuh ada yakin nu aramin dah can laluna. Innal ladzina kafaru, kenapa sesungguhnya orang-orang kafir itu sawaun, sama saja bagi mereka. A'adzartahum, kau kasih tahu, am lam tundiru, tidak kau kasih tahu, la yu'minun, beriman. Syahdan terkisahkan ini dalam sebuah kitab namanya Nasaihul Ibad, karangan Imam An-Nawawi Al-Bantani, ulama besar yang terkenal mendunia asal Banten. Saya suka kaji di Al-Hikmah Ujung Berung setiap Senin dalam sebulan sekali. Kitabnya Nasaihul Ibad, nasihat para hamba. Sakik Al-Bakhli pernah berjalan ke pasar lalu menceritakan tentang ulama besar bernama Ibrahim bin Adam. Saat itu di pasar Basroh jika orang katrans gitu, jelema teh loba pas turun teh, Ustaz ganteng banget kan, dia dihareun. Aya na IG rame pada jelema mah. Saya masuk si ulama tersebut masuk ke kawasan pasar Basrah, nama pasarnya. Da apa eta ulama terkenal, langsung diriung. Ustaz mumpung tepang gitulah cohag nama. Ustaz mumpung tepang, saya mau nanya. Cek Ustaz nate, kamu nanya? Kamu bertanya-tanya, parkir hese. Rek nanya naon? Aku pernah membaca tentang janji Allah dalam satu surat, surat Ghafir, surat 40 Al-Mu'min, ayat 60.
a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ud'uni astajib lakum. Ini janji Allah mutlak. Dan Allah tidak pernah lari dari janjinya, innallaha wa'dal haq. Innaka la tuhliful mi'ad. Allah tidak pernah ingkar dan lari dari apa yang dijanjikannya. Mus janji pasti. Termasuk janji Allah, ud'uni, kamu mau minta sama aku apapun maumu. Ud'uni astajib lakum, aku penuhi apa yang kau mohonkan. Segitu ya. Saya sering berdoa, kata orang-orang pasar itu, tapi mintul teu aya riak-riak, sinyal-sinyal, isyarat-isyarat doa saya diijabah. Berarti diri rame, hati jempe, otak pere, karena gawe talalangke, kalakuan juga bangke. Resah dong, nah doa tapi ada sinyal ijabah. Why? Kenapa? Ibrahim bin Adam ngajawabna walas. Mungkin kenapa doamu tumpul, mintul, tengah lacat, seperti tidak didengar, padahal Allah Maha mendengar. Jangan berburuk sangka. Bisa jadi faktor doa tidak diijabah teh orang teu yakin ngadoa teh. Kadang kan redaksi doa teh kieu. Ya Allah, mugia mudah-mudahan eta ge mun anjeun kersa. Jadi daek hantu-hantu gitu loh. Allah nggak suka diragu-ragukan. Tah doa abdi teh cenah ustad, ulama Ibrahim bin Adam sering berdoa tapi kok nggak ada sinyal ya. Penyebabnya teh ayat 10 nu inget teh heula. Kamu paham? Kamu ngerti? Kamu sadar? Kamu yakin nggak Allah mengurusmu? Yakin lah, makanya saya berdoa. Ya semua pengakuan mah punya ya. Nu kafir ge ditanya nu nyiptakeun langit jeung bumi mah ngomong na Allah. Tapi bagaimana sikapmu setelah kamu sadar bahwa Allah memeliharamu, Allah yang mengurusmu, lalu kamu berdoa? Sudahkah mengindahkan hak-hak Allah? Apa hak Allah? Disembah, diibadahi. Iyyaka na'budu-nya ibadah nama ka Allah, wa iyyaka duit. Tapi mentana teu ka Allah, kapagawean, jabatan, harta, pangkat, kedudukan, bersandar ke suami, kadunungan, Allah kesinggung loh. Kan iyyaka na'budu maka dituna teh wa iyyaka nasta'in. Cukupkan ibadahmu kepadaku, nanti urusanmu aku bereskan. Urang bersandar karena kebenaran. Mun teu ku urang, mun lain menang urang, mun eueuh nu urang, ku urang menang urang, nu urang aya urang nu saha. Cik atuh mikir, manusia mana manusia. Epi teh nu mana? Dada eta mah guys. Pipi, epi mah kuring, nu na jero kurung, nu sok kurang kerung gara-gara karung kuring kurang nepi ka korong kering. Kurang kerung mun teu boga duit teh juga wayang karet. Naon atuh lah. Munding ge teh sarakola lintuh. Kuntuna teh dibehar rata. Aya japati nutugeun maneh gara-gara jagong hese. Cacing ngadagor-dagor sirah gara-gara uhakaneun. Urang nu stres mah. Maka balik di anzalas sakinah, siapa yang melahirkan, menurunkan ketenangan fi qulubil mu'minin, kepada qulub, hati orang-orang beriman. Ala bidzikrillah, eta ge kudu diikhtiaran. Zikir terbagi 3. Satu, zikir untuk Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Minimal eta ada subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, meliputi aras, meliputi langit dan bumi. Efeknya tenang. Kamu apa yang artinya tuh ngajeblag asmaul husna. Tadi pas masuk asmaul husna dulu. Sing apal walillahi asmaul husna fad'u biha. Diusahakeun paham. Jeung syarat berdoa teh ame diijabah Bu. Asmaul husna lah, ya Rahman ya Rahim irhamna, ya Ghafurur Rahim faghfir lana, ya Razzaq warzuqni warzuqna. Sebut dulu, dirayu dulu. Maka walillahi itu ayat bukan hadis. Dan bagi Allah asmaul husna, nama-nama yang baik. Fad'u biha, berdoalah dengannya. Urusannya apa nih? Ya Allah, saya ingin rezeki. Ya Razzaq warzuqni. Ya Allah, aku ingin kasih sayangmu. Ya Arhamar Rahimin irhamna, ya Ghafurur Rahim faghfir lana. Di sini pentingnya paham. Nah,
Kembali ke cerita tadi, orang bertanya di pasar, bagaimana doaku ini mintul, tidak ada sinyal didengar, diijabah. Satu, kata Ibrahim bin Adam, kamu paham Allah mengurusmu, tapi tidak mengindahkan haknya yang menjadi kewajibanmu. Kewajiban Allah memenuhi doamu, tapi haknya di kita ributkan hak asasi ya. Nabi kan ke ayat hak asasi manusia. Nabi ke ayat kantornya ham, tapi lupa tidak ada hak kalau tidak ada kewajiban. Kan dalam rumah tangga juga hak istri, kewajiban suami, hak suami, kewajiban iyyaka na'budu, kewajiban asasi, iyyaka nasta'in, hak asasi. Nah, mana lo bakal hayang, tapi gawena Allah tahu. Kamu tahu Allah yang mengurusmu, tapi kamu sering tidak mengindahkan perintahnya, malah ngahaja ngalanggar nu dilarang ku Allah. Ya iyalah mintu tidak memenuhi syarat. Tong buru jeung Allah bu, masuk istana presiden saja protokoler aya syarat dan ketentuan. Oh iya jeung Allah. Dua, kata Ibrahim bin Adam, tahu nggak yang menyebabkan hati kamu mati itu sehingga doamu tumpul? Kamu mengaku beriman kepada Al-Quran, dibaca ya tahu, suka dengar Al-Waqi'ah, Al-Mulku, Ar-Rahman, Al-Kahfi, Yasin, sering terdengar. Tapi tahu nggak jerona naon? Jauh kak menyikapi apa yang diinginkan Quran yang kau baca itu. Kamu biwiramnya terjemput otak pure karena gawe talalangke. Quran ukur dijeun jam pepelet. Kan namun yang jerawat pakai Quran. Wal jibala arsaha, ketika gunung-gunung diratakan. Maunya jerawat ente. Nah jadi karena didian obat lain obat fisik Quran mah. Bakat teh. Ya, itu terjadi dan Ibrahim bin Adam paham penyelewengan. Jadi loba nu maca loba nu henteu alhamdulillah orang masuk maraca. Loba nu maca loba nu paham, loba nu maca ustaz. Loba nu paham loba nu ngamalkeun, loba nu paham debat ngaradu ayat tapi tidak jadi solusi, malah jemaah resah. Nah para sahabat ustaz teh loba nu ngamalkeun loba nu ikhlas, beuki sauti. Nah ini penyebab hati mati. Da ukur di sada mah boneka ge geus aya nu apal Quran, si Hafijo teh geuningan di setelah teh ngaji we eta mah urang sare ge salila batu baterena ayaan. Awas ya, jangan menebak lalu terjebak. Satu, mengaku Allah yang mengurusmu tapi mung diurus ku Allah. Dua, apa Quran kitab suci tapi ukur dijadiin sumpah, dijadiin mubahalah, teu apa jeroana teh naon teh antara perintah larangan. Yang ketiga, kamu mengikuti cinta kepada Rasul. Wah, rajin sholawat nama alus daripada henteu malah harus. Tapi apa tuh akhlak Nabi? Cik yang memuhasabahnya. Urang teh sok rindu ka Rasul. Ya, sholawat kan tiap sholat, tiap maca hadis. Kalau ingin ada acara sholawatan dulu. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doakeun sing alumrah biar bisa ziarah ke raudhah, ke makom Rasulullah, menyapa di makomnya ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah. Da aya di dinya fisik nama. Tapi apa itu akhlakna? Saya tanya nih, ai Rasul rudet? Jawab dalam jumaahan. Rasul rudet? Rasul ruwet? Rasul ribet? Rasul ribut? Nah itu orang umatna beda seetik baud kecocok jeung hatena nyeun kelompok rek kitu wae ngaji teh seragam sudah omongkeun eueuh sebenarnya baju coklat balik di Rasul diutus untuk diikuti, wa ma arsalnaka mir rasulin illa liyuta'a bi idznillah, tapi kamu tidak mengikutinya. Rasul mah teu dendaman nyaah kanu nyewa Rasul mah kanu dedeuh geuleuh kanu dedeuh kanu geuleuh asih kanu dengki moal nepi tamu Rasulna dendaman mah. Ai urang ngaku umat Rasul ti baheula
tapi jeung tatangga pasea jeung dulur teu akur kasalaki jam medud baeud camenu buat baeud beungeut seuseun pek doana diijabah kumaha berarti terindikasi sebentar lagi hatinya mati geus dibere ramu-ramu engko Allah mengurus tapi mun diurus oleh Allah engko kitab suci tapi tidak mensucikan dengan isi kitab itu mensucikan diri engko Rasul sebagai panutan contoh yang dirindukan tapi itu pernah diikuti maka opat kamu tahu iblis itu musuh itu ada 3 bu satu musuh yang dibenci 2 musuh yang tidak dibenci tidak dicintai 3 musuh yang dicintai naon wae Ustaz musuh yang dibenci pun bagi orang yang mengetahui Yahudi dan Nasrani walan tardo antal yahudu saya mau pernah ridho walan tardo antal yahudu wan nasara orang-orang Yahudi dan Nasrani itu mau pernah ridho hatta sehingga kita tattabi millatahum mengikuti apa yang mereka inginkan entah ritualnya kebiasaan hidupnya punten memang kontroversinya tapi ku abi diteliti ayo ulang tahun asalnya di mana anu hayang panjang umur na Quran sah iblis bertomong ka dia tuh bu abang abi teu udunan iblis bener nah surat An-Najm kan disuruh sujud ya ke Adam sejarahnya teh usjudu li adama fasajadu illa iblis semua makhlukku sujud kepada Adam sujud aya hiji nuanian illa iblis henteu mah lempeng we sia teh mah ditanya nah mana teh sujud cek Allah teh sombong teh geuningan khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin manya seuneu kudu sujud kana taneuh logika baraha nu marentahkeunna saha Allah we dilawan ku si eta mah nya geus da Allah mah Rahman Rahim diantep we heula urang ge kadang jiga kitu nyewana ka si ieu tapi hayam nu dibantingna jadi aya hayam tatangga macokan poe ranginang sia mah jika dulungan sia teh ka Allah teu wani di bubukna ada aya sifat iblis kabung teu wani teh ceuk hayam teh naon ka urang usjudu sarujud sateh li adama kepada Adam fasajadu jamak semua sujud illa iblis kecuali iblis why kenapa iblis tidak mau sujud aba sombong dong menolak aba kullu umatin dakhulal jannah seluruh umatku masuk surga illa man aba kecuali yang tidak mau kenapa iblis tidak mau nu tadi teh sombong khalaqtani min nar aku kan dari api masa saya harus sujud kanu padahal Allah mah teu minta alasan taat atuh di dia mimitina illa iblis aba wastakbara al-kibru sombong takabur apa itu al-kibru batrul haq menolak hak kumtunas menghina manusia padahal sebenarnya ciptaan Allah kan ge ciptaan Allah tadi butong sombong urang teh tinu taneuh nyaho ti iblis manusia itu dari tanah kata iblis sehingga aku nggak mau bersujud ke dia aku dari api sama maneh kudu disujudan kan aya jelema nu kitu sia mah teh sakola di mana sakola lagi uyuhan bu hari kenteng diciptakeun ku jelema tinu naon coet bata cengcelengan kuningan dulur urang teh dulur jeung coet jeung cengcelengan jeung kenteng jeung bata teh ngarobrol sakali waktu mah meuni kabaud-baud cuman tugas manusia kan beda guys kenteng mah mun geus disimpen di dinya nya kitu we hujan tara ingkah panas tara luncat da tugas kenteng aya jelema juga kenteng aya diajak ngaji nang karak we eta mah diajak tarawih nang karak si kenteng ngan bisa ngomong eta mah aya jelema juga bata aya meureun mun bata geus disimpen di dieu jadi bangunan tara lulumbatan sok ibu toong ke tengah peuting aya teu bata ngaluncar
karesa cenah cebat teh mempengaruh sasaha ini ke hareup ret di dinya we tah can dibongkar mah aya Jerman juga bata aya batur jumahan hayu jumahan moal alhamdulillah teu kagoda ku jumahan icing mah berarti DNA bata saya DNA na bata aya Jerman nu juga cet aya disari tem tuh nalangkara ke nungguan mutu datang yang direnos ya teman nya kudu apal atuh daya kate ladang dakwah curiga wae sih itu rudat heueuh udah nante anteur sakali waktu mah mete jadi fitnah di ditu teh ibu siga ibu awewe karunya dayang nama ngaraji teh mun diinvestigasi mah ceu Yuswa sabaraha Pak Ustad nah apa sok ningan na YouTube bari numan pelanggan alah lumayan lah curang teh teu bisa kabeh saware ayeuna tepang Ustad gimana tiga Jati jalan-jalan teh itu sebenarnya Yuswa 45 alah di jalan gini kumaha deui Ustad keahlian tegaduh pekelaring teboga budak dua yatim tidinya ngejeduk ya kemana caroge maot Ustad gawe kamu menang geus umur sakieu mah sanu narima berarti ada alasan dosakah yang mereka kerjakan awas ulah mati hati lalu tidak peduli tanda mati hati itu tidak empati tidak peduli jauh ka charity sucikah mereka yang datang jangan merasa bersih harus bersih merasa jangan merasa pintar harus pintar merasa jangan merasa benar harus benar merasa mun ditanya hatena kadang ya tersenyum dalam serik tapi hatena mah serik aing teh hayang Ustaz kadang dia menangis di dalam senyuman pertanyaannya apa yang terjadi nyangges kumaha deui Ustaz nyangges kieu ceu beung tepang takdir Allah yang menepangkeun urang eueuh sajam sabaraha Ustaz bade lain anya maksud teh urang ngobrol waktu eueuh dibayar ame eueuh teh rugi ngan lain rek kituan emang ngobrol ada lain angkot sok dia ngobrol di pengalaman saya beberapa tahun lalu satamu sebenarnya 200 300 nyangges wabi bayar 300 tapi ngobrolnya ceunya tong macam-macam meni soalin geus wudu ceu salian ti dieu keahlian naon ke rada baluweung cenah Pak Ustad cik da ieu teh awewe boga anak pernah ngurus budak gitu ieu ai sok masak baheula ke rumah tangga nyosok nyen lotek bisa atuh Ustaz lotek mah kacang kangkung engkol wortel karitu diseupan bisa berarti kan sebelah cikan yang modal lotek sebelah 500 cukup nyajeng meja nama 700 1 juta ku abi berenya tapi eureunnya cenah eureun nuhun Ustaz abi teh milarin solusi jiga kieu tah ieu gamis jelas bumbojo cekap meureunnya dakwah itu harus memberi solusi jangan dijadikan ajang sensasi jempling we jempeta paling ya ieu gamis keur eueuh sok dagang lotek bumi di mana leuwih panjang jemplingnya tanya nomor WA abi beliau itu ieu dagang bu di cadar atuh dagang lotek biasa sih dagang lotek daripada di lotek wae nyangu mending dagang lotek bersungguh-sungguh innal ladzina jahadu fina lanahdiyanahum subulana Allah kasih solusi aya pelanggan anu mantes dia jujur dengan keadaannya dikawin moga anak deui solusi bukan bagja hate sugan ngadoakeun urang sehatan nepi ka ayeuna doa maranehna empati peduli mun hati geus mati tidak ada empati tidak ada peduli baeah galeun urang ieu maka rek doa teu mintu kumaha ngaku Allah nu ngurus tapi mengurus urusan Allah lain Allah teu bisa ngurus daek teh nyokot bagian tina ku Allah nu ku Allah dipikahayang maka rahmatan lil alamin apal iblis musuh tapi dituturkeun wae pagaweanana
apa Rasul teh contoh tapi teh dituturkeun kumaha nu dipikaresep ku Allah teh nepi ka urang dipikaresep ku Allah teh pikaresep jelema nu dipikaresep ku Allah kumaha amalanana Quran dibaraca nu kalima nyaho surga tapi teresep kana amalna tahajud pagujud jeung selimut subuh tunuh ripuh belum saya capek canggel pegot kesed gejed pered zuhur haleam asar hareudang maghrib tiris isya komo kagok ikatan cinta jakat asa dibangsat poligami asa didolimi hayang asup surga naon boga orang jero boga kawawuhan terjebak tak cek Ibrahim bin Adam teh ya iyalah bintu mana emang ngomong hungkul sementara iman mah tasdikun bi qalbi iqrarun bil lisan wa amalun bil arkan kudu konek ucapan hate jeung perbuatan coplok we hiji jadi munafik jadi fasik mun kabeh jadi kufur tumitul qalb mati hatinya salah satu penyebab hati mati di riwayat lain tidak mentafakuri kematian dalam poin Ibrahim bin Adam pun mana mah minanganterkeun nu maot tapi asasi eta we nu maot teh henteu mana mah nopikeun ka amun ngadedet kuburan babaturan teh juga jumbo oh panggotan nyawa isukna manehna diduduk semua dalam antrian guys makanya jaga wudu bising balik ke dia dijemput malaikat maut tenang ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah tenang wudu minimal maut boga wudu lah sebelum diwudukan itu atuh persiapan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat ligad apa preparing persiapanmu untuk kepastian yang namanya kemestian yang namanya kematian hati heuras maka cek Nabi mun hati heuras tuzakkiru ala hazimil ladzat perbanyak ingat si pemutus kelezatan nganteur nu maot teh urang teh inget urang teh bakal kitu hati-hati sieun maot keur ngomongkeun batur sieun maot keur maksiat sieun maot keur tiktokan teu ngeunaheun teh teh ambulanna ge beda nu sok tiktokan mah slebel tatau di kubur nage kudu dicitayem Mang Oded mah maot nage keur salat hari Jumat di Mujahidin Buah Batu urang mah maot sial kagebub lato-lato coba ongko nyare ka budak teh main lato-lato gandeng ieu keun makna kitu teh duduk lato-lato teh tong telatoat tong telatobat nya da baheula mah ngaranna teh nok-nok atuh eta teh nu apa nok-nok sangkatan berarti siga TikTok da baheula mah lain di laguan atuh di lebuan baheula mah TikTok teh oh TikTok Ustaz nah cenah na IG tara kaciri main lato-lato mah beja-beja ria tiap lempang ge urang mah berlato-lato komo olahraga mah nirahudat seteh simbol teteh 2024 rek pilpres awas dilato-latokeun diadu-adukeun ke pareupeuh sirah teh salaki pamajikan baeud gara-gara beda nomor entong atulah da urang mah sok ngaji sawae asal soleh we setuju kenapa hati mati jarang mengingat kematian loba nginget-inget kehadiran diri nah kabatur jarang mengingat-ingat kebaikan orang terhadap dirinya eta jadi tumi itu asa nu urang we asa boga urang we asa menang urang we carekan sia ka Allah mantap doana ge mintu apal iblis musuh tapi dijieun dulur apal neraka aya tapi nyieun wae pi nerakaeun nyeri awak mun teu ngomongkeun batur teh ceuk ka dieu ceuk geus ngawadu can yuk urang ngawadu ceuk apa tuh pena Melinda eta ternyata mas kawin nanti can lunasi diurus saya nanti si Peri make Sunan Kalijaga si Pena make hoton baris kadang ngewek ke aing teh aing mah euy dengekeun dosa teh dengekeun kepo aduh banyak dosa yeun teh nya tomboro di luar di jero we mun ngaji kan panon teh mun ustaz datang teh ningali anu arasup pas aya nu asup ibu-ibu pada mantes sih langsung si ibu cek ada teh kakaran ngaji gimana cek
eta nu tiungna nyengsol salakina teh geus kolot cicing-cicing keur melongka udah eta teh geus di jero masjid matak rek ngaji teh tahun bising hate maot da setan mah sabar ditungguan teu ngomongkeun batur ibu didegung-degung ku setan geus sirana sok sare tuh Ustaz Epina aya tuh plong eueuh antara ada dan tiada Ustaz teh ada ngewe sarana hungkul asa diusapan asa dipepene reup geus hare nepi kana caina ditanya ke urang teh bu astagfirullahaladzim Ustaz apa yang saya terangkan tadi Malik nanya sia apa berarti hare ngali ibu Malik nanya alah Ustaz abi ngimpi alas ya berarti nges capek di imana ka dia teh istirahat daripada di imah udah budak yang jajan salaki ngusep wae token geus nit-nitan mending ka masjid we di dina teh geuk dupna teh bismillahumma nya matak ngaji teh ngaji har ngaji zig ngaji brut ieu teh gue SMA ngaji niskeun matak ngajina enjoy tong serius teh serius mah sehari asa jumaahan ke balik ngaji panon burahay nah cuy balik ngaji teh panon juga mujair ustadnya sedih pada orang mah serian nyerep atuh cuy nyerep karena kelas ya basar teu meunang ilmu gitu penyebab hati mati satu tadi sadar mengakui Allah yang mengurus tapi diurus ke Allah sadar Al-Quran aturan hidup tapi diatur ke Quran sadar Rasul contoh hidup tapi tercontoh ke Rasul apapun itu sadar iblis teh musuh tapi dijieun dulur sadar bahwa akhiratnya aya tapi persiapan bebekalan gitu kajarebak kudunya apa dina Quran mah alhaqumut takasur menumpuk-numpuk berbanyak-banyak paloba-loba sehingga bajuta sok ayeuna buka lomari sekedeng di Ramadan marul di buka mari ku toko kutu beas palindah kana lomari bu mun rek meulin manya bikeunna heula nu heubeul dipake henteu di hisabnya sok beungkeut bikeun ka pasantren mun gamis mun koko naon aturan dipake mah hiji jika abi sekali make piceun sekali make piceun kan orang mah endorse ambassadors merek jajak awok kecuali kolor jeronya kolor jero mah ada eta mah hese ngirim foto nage era nya sok bising dihisab harampang geura ulah numpuk-numpuk jama'a amalau wa addadah teteh legana dihisab haramna diadab balik deui Allah tahu yang mengurus tapi rembung diurus ku Allah apa Quran sebagai sumber aturan hukum kehidupan tapi teu berhukum ngana Quran apa iblis musuh apa Rasul contohin apa akhirat aya sering nganterkeun nu maot apa gibah teh penyebab hancurna amal tapi resep teh ngomongkeun batur teh terus apalnya naon deui dina Ibrahim bin Adam teh poho deui poho teh tara inget yang sesuai nama mana Bu Jafi ya bising yang mau nanya nanti berkembang ya sok tentang kenapa hati menjadi mati salah satunya lupa akhirat tidak sadar ada hidup setelah dunia akhirat setelah mati